32. Iya nu kitab nu kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para sepuh, para alim ulama, para kiai, wabil khusus kersana kasepuhan Bapak Ki Haji Mansur, Bapak Ki Haji Atang, Bapak Ki Haji Aizin Mutaqin anu nembe dilantik sebagai ketua MUI Kecamatan Garawangi, sareng para Bapak Kepala KUA, Bapak Kapolsek, Bapak para kepala desa seluruh Kecamatan Garawangi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana dina enjing ieu tiasa hadir yang mengbulung di Masjid Desa Sukaimut, Masjid Al-Hidayah. Mudah-mudahan urang sadayana keng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha biasa urang ngalajengkeun kegiatan rutin sasihan ngaos sareng-sareng berkeliling di Kecamatan Garawangi anu ayeuna kaleresan kenging giliran di Desa Sukaimut. Alhamdulillah urang parantos ngariung mung kaleresan. Alhamdulillah aya acara pelantikan MUI. Urang mudah-mudahan keng kaberkahan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangga urang teraskeun hanca kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah fi haditsil mauta wa asyratis sa'ah wa bayani mafhumi Ahlussunnah wal Jamaah karangan Al-Allamah Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari anu saat ayeuna parantos dugi kana nomor 32 kitab nu model kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha lan iku setengah saking cek bah mana kitab mah di antara tanda-tanda dekatnya kiamat. La taqumus sa'atu, la taqumu orang ngadeg apa saatu kiamat. Kiamat tidak akan berdiri, tidak akan terjadi hatta tuttakhadha, sehingga den alap, sehingga dijadikan apa al masajidu beberapa masjid qanatira engkang jadi jembatan atanapi aset atanapi sarana untuk mencari hal-hal selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara tanda-tanda kiamat kapan masjid-masjid tos dijadikan sebagai sarana lantaran jembatan kanggo milarian hal-hal anu teu aya kaitan hubungan sareng ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna kantun ditingali di lingkungan urang masing-masing kumaha kiprah masjid anu awal zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
anu menjadi pusat dakwah Islamiyah, pusat kegiatan dakwah Islamiyah, sama sekali teu aya tujuan urusan selain akhirat. Nyata kegiatan anu intina hubunganana sareng kabagjaan akhirat. Ieu anu pertama dirintis ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga zaman Rasulullah masjid bisa dianggo menjadi pusat komando, menjadi pusat pengumpulan zakat, menjadi pusat kegiatan-kegiatan agama anu melibatkan banyak orang. Dan ketika tujuan-tujuan sepertos kitu parantos ditinggalkeun, dibelokkeun kanggo milari selain Allah, maka itu sebagai tanda-tanda deketna kiamat. Fala yusjadu lillahi fiha, fala yusjadu mongko ora den sujudi sapa lillahi kedua Allah fiha ing dalam masjid. Maka masjid tidak berfungsi sebagai inti mestina nyaeta untuk sujud kepada Allah, tapi malah dibelokkan karena kegiatan-kegiatan di luar urusan sujud ka Gusti Allah. Ayeuna parantos seueur bangunan-bangunan masjid anu sakedik-sakedik melencengna, teu seketika tos aya masjid kanggo pusat naon namina teh ameng kitu teh naon ngaranna wisata, kanggo wisata. Di Solo kantos ningali simkuring masjid wisata, di Bandung aya Mal Jabar tanahnya, di mana itu Jakarta Ancol, di Semarang, di mana-mana. Didinya anu diintikeun dipokokkeun nyaeta kanggo foto-foto, foto pengantin baru, macam-macam gitu. Jadi kegiatan intina menjadi sampingan. Yang inti nyaeta wisata, yang pokok menjadi sampingan. Pokoknya nyaeta salat. Dihawatoskeun lami-lami anu inti jadi hilang, anu sanesna menjadi inti masjid. Wa hatta yab'atsal ghulamu, ini tanda kiamat yang pertama. Yang kedua, wa hatta yab'atsa lan sehingga ngutus miwarang cek urang mah nitah sobal gulam bocah asyaikha ing aki-aki bari dan engkang menjadi utusan bainal ufuqain di antara dua daerah. Jadi budak tos biasa wani miwarang ka kolot, miwarang ka jalma kolot sebagai utusan ka ditu ka dieu. Ieu numawi punten dina berorganisasi supaya diperhatikan masalah usia. Ketika organisasi dibentuk, diangkat seorang ketua, ke bawahnya sebagai wakil, pembantu dan lain sebagainya, perhatikan usia-usia orang-orang yang bersangkutan. Itu untuk menjaga adab tata krama di antara kita, supaya kita tidak terjadi generasi muda menjadi komandan aki-aki. Geus aki-aki dititah ka ditu ka dieu. Kumargi nu kepalana masih budak keneh jadi komandan. Ari di dunia pemerintahan mah biasa seperti itu, tapi di lingkungan masyarakat
terutama di lingkungan keagamaan, upayakeun lamun ngabentuk organisasi teh pilih usia. Misalkan milih ketua DKM, pilih orang yang usianya sudah layak sebagai panutan, sebagai orang tua, sehingga lamun nugaskeun orang-orang selain itu, selain beliau, termasuk nugaskeun ka sahandapeun. Gak upami aya nu langkung sepuh tapi tos uduran terus naon atuh jadikan penasehat. Sehingga dalam berorganisasi itu teu aya istilah ngagawekeun kakolot. Jadi sopan santun tetap dipegang. Itu penting. Seperti halnya di dunia pesantren anu kusim kuring sok di urusan, upami ngangkat ketua pondok teh minimal orang yang usianya paling tua di pondok. Di samping pertimbangan-pertimbangan sanes, kecakapan dan lain sebagainya. Lamun aya anu usiana selebih dia, urang posisikan sebagai penasehat. Itu hanya sebagai adab tata krama orang menjaga harmonisasi keserasian dalam hubungan sehari-hari. Pan nyamannya lamun orang sebagai pemuda ngabantu kanu sepuh ya, rasana nyaman. Tapi lamun pemuda nitah kakolot pan kurang ajar itu teh. Wa hatta yablughat tajiru. Yang ketiga lan sehingga tumeka, sehingga nyampe sopat tajiru, pedagang bainal ufuqain ing dalam antarane dua kutub, geus anjok ka kulon, anjok ka wetan, anjok ka kidul, anjok ka kalar, beak kabeh, tapi fala yajidu mangka ora nemu sapa tajir ribhan ing bati. Geus kuralang-kuruling ka ditu ka dieu dagang sareng usaha tapi geus teu nimu bati. Seperti ayeuna itu lamun dagang punten-punten ieu nya ngomong di masjid ieu, dagang sesuai sareng aturan zaman ayeuna. Zaman ayeuna itu kan aya aturan pajak, aya pajak penjualan, aya pajak pertambahan nilai, aya pajak itu pajak ieu. Sim kuring kantos ngobrol sareng orang-orang para pengusaha, lamun diitung-itung mah pajak itu lamun dibayar sadaya sakumaha aturan sigana teh moal kaharti. Ipun sanes sim kuring ngajak ulah bayar pajaknya. Sebab aya pengusaha nu tadina ageng ujug-ujug bangkrut. Terus kusim kuring ngobrol, pan ari kuring baheula ari milari anu pan kadinya geuning ayeuna ujug-ujug teu aya kumaha ceritana geuning ayeuna jadi pengangguran. Puguh Kang ceritana teh abdi teh ngiring pelatihan dan lain sebagainya, cara mengisi formulir pajak kusim kuring diisi sadaya sakumaha mestina we. Begitu disampaikan, diambil oleh petugas pajak, ternyata sim kuring gaduh tunggakan 1 miliar lebih bayar pajak. Padahal perusahaan abdi dijumlah dijamleh tak aya 1 miliar. Tapi iman dongeng lu nya, sana ulah dicaritakeun ke mana-mana. Komo aya kabar-kabar bade ditaikeun sabaraha 12% setengah sabaraha. Itu di dunia usaha. Mana rata-rata aya kabar, aya isu santer di mana-mana orang-orang kaya di Indonesia itu pada ngemplang pajak. Komo lamun usaha tos besar, omset notos triliunan, pan pajakna kabayang tah. Aya pembayar pajak aya 15 miliar, aya 20 miliar. Pan sanes aro sakedik.
Padahal di dunia ayeuna persaingan luar biasa, ngambil keuntungan sangat tipis, sehingga lamun di otak diatik mana sok ulah heran gitunya. Ya mah etang-etang rada ngerti saeutik we gitu. Aya perusahaan gede sakitu ramena, contoh seperti perusahaan Garuda Food. Sebab simkuring teh ada aya di dunia usaha gitu. Disok mbirengkeun cerita-cerita. Garuda Food aya Indomie tanon. Ujug-ujug dikabarkeun bangkrut. Ternyata bangkrutnya itu diatur. Ketika berhadapan dengan aturan-aturan pajak dan lain sebagainya, terus nunggak sekian triliun mereka harus bayar, mending di pilotkeun. Pilot, karyawan dibubar sadaya, perusahaan dilelang, akhirnya beban pajak ada pengurangan, entos tinggal anjeunna menikmati untung. Orang-orang Cina punten-punten, mereka kalau sudah usaha, kalau sudah besar, udah dapat untung banyak, caranya perusahaan itu dibangkrutkan. Tah, oke, terus manehna teh ngadamel perusahaan baru. Eta aset di perusahaan baru alasanna dijual belikan. Jadi acara-acara model gitu teh zaman akhir memang Masya Allah. Jadi mending dagang bakso, dagang cowet, nu kitu mah puguh. Beli 20.000 dijual 30.000, untung 10.000. Puguh tak aya pajak, tak aya naon. Endongan WUI Bu gaduh untung 10.000. Ternyata lamun utus usaha ageng Masya Allah. Mana simkuring pada jadi pengusaha teh boro-boro pengusaha kabupaten, level kabupaten, masih level rumahan, masih pengusaha rumah tangga. Rawahu Tabrani an Ibnu Mas'udin. Pedagang kalau sudah kemana-mana sudah tak aya batik, nah itu tanda-tanda keberkahan diangkat ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau keberkahan sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ongkoh usaha gede tapi utangnya gede gitu. Ini mah terus aneh, tak anehnya pengusaha besar utang besar, terus tak aneh tuh. Mudah-mudahan ulah ka urang deh. Amin ya robbal. Ari teu usaha cenah demo tekar, da ikhtiar. Ari usaha berhadapan jeung kitu situasi zaman ayeuna. Komo ayeuna konon sareng konon ieu nya dibanjiri ku barang-barang produk dari luar negeri, nyata dari Cina. Di mana produk Cina itu harganya di bawah 50%. Anu baheula 100 juta teh ayeuna teh cukup 50 juta. Barangna lebih sae. Ngan awalna bae dipake saminggu bobrok. Sim goreng di Masjid Lengkong itu ngabandungannya. Meser alat pengeras anu dikaitkeun kana sepil gitu. Suarana sae dianggo 2 bulan teh ilang suarana. Duka teuing siga nu bisik-bisik teh. Ternyata produk Cina seperti itu. Memang murah-murah. Produk Cina itu murah-murah. Kita bicara saayana. Ini bicara kenyataan setiap hari sanes bertendensi politik, sanes menghasut, sanes naon-naon. Eta fenomena zaman akhir. Meureun ku Allah geus diangkat keberkahanana. Mudah-mudahan urang ulah sampai diangkat keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Ia di antara alamat kiamat. Rawahu Tabrani an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu. Diriwayatkan ku Imam Tabrani
riwayat ti Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Makna hadis wa huwa utai makna hadis iku kinayatun. Kinayah itu sindiran atanapi naon namina teh ciri-ciri an adamir raghbati saking ora anane demen fi sholat ing dalam sholat. Satu ciri-ciri tanda-tanda geus marales kana sholat, ngurus masjid lain tujuana ngaramekeun sholat tapi urusana tujuana selain sholat. Seperti tadi wisata tadi judulnya mah wisata religi. Wisata religi itu kan berarti mun baheula tamasya ka Gusti Allah kan gitunya. Tamasya ka Gusti Allah nya sholat. Wisata religi itu jamaah. Sanes kukurlingan. Kukurlingan mah eta wisata naon? Wa adamu tauqiris saghiri lan ora anane oleh ngagungaken bocah cilik al kabiro yang tua. Dan tidak adanya kebiasaan anak kecil memuliakan mengagungkan orang tua. Maka tadi saya singgung masalah dalam organisasi, perhatikan umur. Dan yang terakhir wa adamil barokah fit tijarah. Orang anane berkah fit tijarah ing dalam dagang. Dagang ayeuna mah duitna gede-gede. Perusahaan rada mentereng saeutik kitu wes. Nganggo depan nganggo M nganggo T. Ari mireng na matak lalieur teh. Sebab artosna malalieur. Wa adamul barakah fi tijarah, ta barokah dina dagang. Karena bali ghalabatil kadzib, karena kuatnya bohong wal ghisyi lan pemalsuan alat tujari ing atase pira-pira pedagang. Kebanyakan pedagang itu tidak lepas dari bohong dan nipu. Kalau jujur biasanya nggak awet, tereh hajur. Cobi lamun teu percanten ameng ka pasar Kepuh, pasar baru lah. Cobi ngecek kiloan di ditu. Tapi ulah terangeun. Urang gaduh kiloan asli, ku urang dicandaka ditu, di kilo di ditu. Masya Allah, kermah cara nantos teu bener, ditambah modal teu bener, ditambah praktekna teu bener. Mana kapara walgi sadayana nu hadir di majelis anu kaleresan usahana dagang ulah dieureunaan dagangna teraskeun bae, tapi jagi dina dagang teh ulah sampai aya unsur penipuan, unsur kebohongan, diupayakeun sajujur-jujurna, sanaos untungna saala kadarna, tapi barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha Kang Oding jam sabaraha ya? 11 kurang seperempat. Aduh, berarti seperempat jam dehnya. Wa minha lan iku saking asyratis saah. Tanda-tanda kiamat yakti bakal teka ala nasi ngatese manusia. Apa zamanun zaman akan datang kepada kita sebuah zaman di mana himmatuhum kang utawi perhatian atau puncak cita-cita manusia iku butunuhum biro-biro betenge nas. Puncak perhatian, puncak pemikiran, puncak cita-cita adalah perut. Selain perut tidak penting. Padahal kata para wali baheula kapan jalma nu dipikir ngan urusan beteung maka nilaina eta jalma seperti naon anu dikaluarkeun tina beteung, saur Sayyidina Ali. Kapan jalmi unggal dina nu dipikir naon urusan beteung.
maka jalma eta teh nilaina seperti naon anu kaluar tina beuteung. Sadis bangetnya. Ari ayeuna justru menjadi pusat konsentrasi adalah perut. Wa syarafuhum utawi kemuliaane nas iku mata'uhum barang nas. Kemuliaan manusia masyarakat diukur dengan apa yang dimiliki, apa yang dipunyai dari harta. Hartanya banyak mulia walaupun pencuri, walaupun begal, walaupun kurang ajar, tapi hartanya banyak dihitung mulia. Dan ketika hartanya sedikit, melarat, acuknya sarobek, ya mulai nyebut akang, mulai nyebut mama, keun wae goleran di pinggir jalan ge. Ini sudah hampir mirip ayah, mirip non terjadi menjadi kenyataan. Wa qiblatuhum nisa'uhum utawi kiblatna nas. Kiblat itu sesuatu yang dihadapi, yang difokusi, yang menjadikan pusat perhatian dan pujian adalah nisa'uhum.